Cek, euy, saya ngurusan bembe. Nya teh inget ka umur. Jangan atuh awewe ulah ambe bae, aya kawin jeung be nya nih. Heuh mang, aing ge sabelumna mah hayang awe teh mah, da kumaha awe na euweuh mah euy. Lain euweuh nya na bae tilok usaha awewe mah jenuk. Nyangan teu benar. Yo, nah awe teh nu bener-bener mencintai nya boy, ulah padunangan bae. Nu narima kaayaan nya nih. Heuh lah man, aing ngerti lah aing mah man. Geus ulah ngerti-ngerti ulah pada siap-siap bae teh geus sage ayo neang anjing aing. Ayo atuh lah. Ayo. Woi, awas ya. Lu nang jam di. Loh, bapak aing ngapuk apa? Dasar bak bedegong. Anjing, bang saya nu kenapa? Aing kemana orang teh? Halo, Lun. Halo. Nah, Tadi aing carita. Carita naon, Jod? Keula aing keur mandi. Ane mandi sabari mau HP. Heeh. Geus age mandina ulah lila-lila. Aing di dieu ya nungguan. Heeh. Duh, siapa aing tadi keur disampon ek nasi. Yo, si Firman jeung si Aji teh. Eh, nah, si Firman jeung si Aji na, anu keur ditukur urang sing suara kan. Heeh. Eh, terus kumaha? Jadi kieu si Firman jeung si Aji teh neangan awewe. Terus naon hubungan jeung urang? Ih, ini mah kitu bae pusing. Mang, mang, mang. Itu si Jody jeung si Daplun. Sampeurkeun tah. Sampeurkeun. Ayolah, let's go. Araya non yo. Eh, Enggak, Mang. Emang biasa ya ngobrol. Ngobrol apa ngobrol? Pisan. Nyaho teuing. Cuma ngobrol biasa, Mang. Heeh. Ayo deh, Mang. Jangan nu herang-herang bae. Terus tadi Tai aing. Eh, man, ieu jadi kumaha man? Kela tuh aing kakak lagi capek sama diubur ku bapaknya yang teu berguna eta teh. Geus urang mah sabar bae heula. Siap-siap atuh man. Jiji eta awewe Gigi kan di gini man. Ayo daek mah. Eta mah awewe teu bening ji, kitu mah aing ge hayang atuh euy. Endi endi. Eta goblok. Oh, endi. Oh, eta tuh. Oke, cuang gaskeun bae kage. Gel goblok, emang sia kenal eta ka awewe? Ulah cepang speak-speak heula, kenalan heula tuh jelema mah. Kira tuh pan aing ge bisa namanya teu kenalnya. Heuh atuh age deh. Age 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 kan nya nena. Age cuang gaskeun tuh kayak itu age. Mang, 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 dulu tuh budak. Pernah sih. Lah, paling ge eta mah budak eta mah nyangan nu apes, biasa ge tuh. Heuh, da pagawean apa kitu bae sih budak buan itu. Nah, itu. Iya. Eh Plun, nyane nyaho teu budak dua nu di ditu teh nu sok marake kacamata. Oh, eta mah aing ge nyaho. Anu budak dua anu gerdel euy. Heeh, Plun. Heuh, eta mah teu salah deui si Firman jeung si Aji, Plun. Saha emang na? Ngomongna mah pentolan di desa ieu teh. Ngomongna mah erek neangan awewe budak dua eta teh, Plun. Heuh, cenah. Ngomongna mah kitu. Oh, yang satu aing kayak ditu heula nya. Oh, kade nya. Kade kade. Jiji itu alas panjang jantan kurak aja. Aja atuh mang mampus heula euy. Badeg teh aing ngadu babangusan sia teh. Aduh. Aduh, untuk jama kolot bentar mah. Taipak ya. Teu naon sia? Kabur kabur. Tuh mang maksudnya kabur. Jalan pacul eta datang. Neng, Neng, maaf nih, Neng. Maaf. Nya teh naon? Aduh, capek. Si Aji nang Andi deh. Gila man. Man, capek euy. Saya tiba gila man. Heuh, tadi aing teh pada budak nu tadi lewat deh. Oh, gelis lanji, ceng. Oh, gini agak hayang mah teh. Mantep pokoknya mah, enggak ini teh benang kena tuh. Ya itulah gaskeun tuh. Aduh. Ari nyaran araya naon asa capean pisan. Biasa aing diuber-uber tah. Ku dampal kawali Mang Apin jeung tangkulak ajai. Haduh, paribasa pisan. Iyalah biasa kehidupan aing. Biasa dah kayak itu dah. Yang penting kada ge. Ayo, bye. Iya deh, pasukan Hirecau. Ayo nanya ke dia. Aing boga kenalan, hayang tah? Saha budakna? Aing mah geus aya bae pokona mah siapa sih hayang. Geus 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 ulah bacot ayeuna mah kali kenalkeun we ka urang ulah wacana bae sia teh. Oke. Oh, siap engke. Kayaknya kenalkeun nya. Heuh gage ulah ngomong bae. Geus ditu gage. Din, Da, Din, da, Din. da. Aya naon dit Lun? Bantuan aing Din hamo. Bantuan naon? Jadi aing keur beurang geus ngomong ka si Firman jeung ka si Aji bahwa aing boga babaturan awewe nya Jon. Oh. Oh, Din. Bantuan aing, Din. Terus aing kudu kumaha? Nya nya nih api-api bae daek. Oke lah siap aing siap Lun. Yang geus nya Din. Nya. Aing balik ke nya Din. Mohon. Ayo. Yuk. Nah, Din, asa baru sih nembe gitu. Jadi kieu Mang, si Jody jeung si Daplon teh ngadeketkeun Dinda ka si Firman jeung ka si Aji. Aduh, eta mah moal bener, Mang. Mau bener nah emang na. Udah eta mah nyari ringis dah. Tapi mun Dinda henteu daek, teu enak ka si Jody jeung ka si Daplon na Mang. Lamun teu kieu Mang Din. Kumaha kumaha Jai? Geus eta mah tenang, urusan aing jeung nyusuan si Firman jeung si Aji mah. Oh, heeh atuh Jai. Nya tuh Mang nuhun nya. Heuy, Hirecau. Kade nya nek. Enak ya. Kage kade heula dieu. Mau tinggal gage deh. Enon ya. Ih teh kumaha budak awewe itu teh daekeun teu nya mah. Oh, puguhnya mah teh jelas mun bela informasi teh euy. Ngomongna mah daek cenah, daekna ngajak ketemuan. Heeh, Manji, bener. Heuh, di mana patimuanna? Tadi aing geus ka imahna, tapi teuing patimuanna di mana? Geus ayeuna mah informasi nak jelas heula. Kayaknya nelpon aing bae mun naon teh. Bisa tuh heuh deh nya mah. Gage gage tanyakeun tanyakeun deui. Heeh. Geus Ini itu. Jon, tanyakeun, kurang tanyakeun. Boleh wawancara ka dieu heula nya mun can informasi can jelas mah. Heeh. Gage gage gage. Jon, apa ditelepon be tah si Dinda daripada yang kali dulu. Kalau mending telepon beb lu. Bumi. Oke. Tadi si Toleng. Halo Din, Euy, aya naon Klun? kumaha nu keur beurang? Naon sih poho euy? Eta sih nu keur nyane nyingsuan si Aji jeung si Firman. Oh, heeh atuh hayu, tapi urang mau si Ajay jeung Mang Alpin nya. Emang nyeng geus ngomong ka Mang Alpina jeung ka si Ajay? Enggeus pas tadi beurang katimu manehna duaan. Keur erek ditelepon. Hah? Mang Apin. Emang daekeun Daplun? Tadi ngomongna mah daekeun. Neng Din dan telepon Din Jay. Kata. Halo Mang, Nya Din. di mana? Jadi teu nyentos atuh Mang agi ka dieu. Oke, OTW. Jay, siap-siap Jay. Siap aing mah, Mang. Din. Din. Ah, ieu asup. Ya. Tuh di ditu. Kayaknya dagoan Mang Alpin jeung si Aji ge rek ka dieu. Oh, oke atuh. Tuh, udah datang. Sia atuh Plun, susulan si Aji si Firmana, suruh ka dieu. Oke atuh, Mang. Ya, itu itu. Assalamualaikum. Salam. Man, man, tadi man, tadi man. Wah, gua udah mah gitu. Ini nungguan di taman. Aja tuh, yuk. Langsung betul. Maaf lun, barudak. Geus nungguan di taman. Geus ayo mangkat. Din, din, din. Ini api-api kayak jadi awewe si Aji, ya. Kayak hidupnya di pinggir si Aji. Oh, nya tuh Mang. Setuju ji awalnya. Geus age nginti heula nya. Aing lulus euy. Sehat hayu lah. Awas ya mun ngecewakin aing. Eh Dinda anu batu nasi dapun kan? Nya A, sok calik. Ampukannya ke bekang orang nabrak Dinda. Ya ampukannya. Mohon A teu nanaon. Ka mana Din? Bade ka WC heula nya A, sakedap. Sok atuh hati. Si Dinda kayaknya ya. Hah? Salah Mang Apin.